Pramitra anu mulia, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bari neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Balik ti Nusa Kambangan. Di dongeng Pramitra karangan Ki Leutsa ayeuna nincak bagian ka-14. Mangga kasugri kaum dangu Mang Jaya ngaturkeun wilujeng ngadangukeun. Si horeng para wargi sadaya aya nu ngaran Indra.
demi indra eta urut babaturanna narukala jeung silih Nyai teh waktu geus anu geus bebas tina sagara tuntutan. Malah mah dipercaya kun wajib bikin maluruh silih Nyai nya harita teh geus tepi ka dinya. Malah kaburita nu akhirna jajan heula di jongko tukang soto. Hari manggana jeung baturna sakedapan mah teu aya nu nyarita kalah silih Reret bangun kaget. Sanggeus rada lidapok Ahum nanya ka manggana. Kumaha manggana nasili kana irungna teu henteu? Sidik euy nu hiji mah memang cuagung siga bangkong budug. Nu keur nagog, nu hiji deui mah beungeut na beregud meuni borsongot siga beungeut badak. Balah kulit beungeutna ge siga karadak. Kumis baplang sangat ulang, kokod make gelang bahar meuni galede naker. Ngan atuh matana mah teu sidik, ting boloto ting sipit. Da sakitu nu katempo ku kuring teh. Na kumaha teh tejang? Cik Mangganda bari neuteup ka Indra, nyeh Indra seun. Bener. Bener-bener pisan eta nu keur diteangan ku kuring. Nu irungna jiga bangkong nagung, sigana bener silih Nyai. Tapi kumare bibirna kandel teh Bang? Indra nanya ka Mangganda siga nu hayang yakin pisan. Hatena rada ting sareak panas tiris. Jajantung dagdigdug tutunggulan. Nya jang kitu jang, memang bibirna teh asa naon teh kandel. Ngan teu sidik pisan lantaran mang kaburu ngaladangan soto. Da sugan teh nu rek jajan tapi dasar jelema burung mendingan sakilat nodongkeun peso kana dada. Ari beuheung didengkek, nyahok wae tuh mung mang teu eungap. Teu bisa ngagorowok, cik Mangganda bari pepetan. Wah, teteh lah moal salah mun kitu mah yakin silih Nyai teh aya di ieu kota. Urang lapor mang lantaran ieu teh bakal gede gunana pikeun wajib. Pisan maluruh silih Nyai nu leuwih taliti. Hayu mang gagancangan. Cik Indra bari nyekeleungeun Mangganda. Ari Mangganda rada ngarenjag tapi teu nyarita. Kalah ret ka Ahum siga nu menta dipangjawabkeun. Atawa menta ka saluyuan anu direret Surti pok ngajawab. Oh bener mang buru-buru laporan ka diulah. Sabeuh teh hiji perkara anu kudu dilaporkeun kun wajib kan wajib. Gede atawa leutik oge perkara ieu mah kudu dilaporkeun kan wajib. Sabab ku jalan kieu nu wajib bakal leuwih giat. Dina narungtikna sarta bakal leuwih loba bahan pikeun nyusud lacakna jelema jahat. Sok buru-buru mang ulah sieun lapor kana wajib sabab polisi teh hama hukum jeung nu ngajaga keamanan sarta katentreman rakyat. Jadi kurang teh kudu dibantu nurutkeun kemampuan urang. Nya ku jalan buru-buru laporan mun aya kajadian. Kitu ceuk pikiran kuring mamang. Cik Ahum nerangkeun kalayan panjang lebar atuh Mangganda ge meuni unggut-unggutan. Akhirna pok nyarita bari ngareret ka Ahum. Nya kaharti euy teh kudu dilaporkeun kan wajib tapi wayahna we tulungan ku sararea parabot kuring pangguruskeun ulah sinangayang kieu yeuh ulah salempangkeun kuring rek ngameresan mah malah kabegir dijaga ku kuring sareng rek minta bantuan ka nu sejen abahan Mang Musa jeung Mang Idin ge aya berawe gerang ieu malah ulah lobo pikiran buru-buru laporan kan wajib. Ahum ngajawab kalayan tegas. Nuhun atuhum yeuh Jang Indra urang laporan ka kantor polisi. Tapi apaan geus peuting ieu kumaha lamun eueul Jang? Cik Mangganda siga setengah hate. Cituna bari neuteup ka Indra nu ditanya gancang ngajawab. Ulah salempang Mang, yeuh urang tuturkeun kuring. Aya piket di kantor polisi mah yeuh gagancangan. Cik Indra bari terus kaluar ti jongko. Ari Mangganda teu nyarita deui terus nuturkeun ka Indra. Ku baturna diajapkeun ku paneuteup. Beuki lila Indra jeung Mangganda beuki jauh ti tempat dagang. Rek kana beca eueuh becana. Rek kana bemo sarua geus langka pisan. Atuh kapaksa duana nalaleumpang bae mapai-mapai trotoar bangun rusuh. Di mana ya pos polisi Jang? Ulah kana jauh atuh bisi peuting teuing balikna. Mangganing parabot Mang patulayah keneh di dieu. Ya wae pikiranna teh dasar jelema leutik. Sok loba pisan gogodana teu aya pisan eureuna. Mangganda akhirna kalah kuku lutus. Siga nu ponok pangharepan kituna teh bari leumpang. Ulah seur emutan Mang sabar we tu sakitu mah komo kuring leuwih ti kitu. Kolot geus teu boga, harta teu boga, malah mah lembur ge geus teu boga kuring teh. Nu matak sing sabar we hirup mah ulah ponok pangharepan. Yuk gagancangan Mang. Tuh kabeneran aya nu deukeut. Cek Indra bari nunjuk ka hiji tempat. Memang di dinya aya pos polisi. Jep Manggana jempe malah Indra ge terus jempe. Duana nalaleumpang ngajug-jug ka pos polisi.
Tekung silila para mitra dua nanagis terpikar di Jugju. Kuliwat Indra Mengkol kapos polisi. Dituturkan kumangganda bari ngeleper. Tapi tetap nuturkan ka Indra. Sangis tapi ka tempat penjagaan. Reg Indra eureun terus mangut bari nyarita. Wilujeng wengi pak. Cek Indra bari nung nangtung hareupeun polisi. Nuharita keur piket kabeneran ngan sorangan. Ari batur namah duka kamana. Siga namah keur ngontrol. Pok polisi ngajawab semu kaget. Wilujeng wengi mangaling eh. Cek polisi bari nunyuk kana bangku. Gek Indra jeung manggana dariuk atuh polisi pok nanya. Bade pikeun saya naon bae teh meni leuwas teuing wengi-wengi sumping ka dieu? Polisi neuteup ka manggana. Ari nu ngajawab Indra. Atuh punten ba abdi teh ngahaja pisan iteun pangan ka bapa teh. Maksudna bade laporan margi aya kajantenan nu tumiba ka ieu pun suhun manggana jenengana teh. Indra semua asa-asa. Polisi rada ngarenyag pok nanya ka manggana. Nah ya naon pak, coba itu gerak sahurkan ke abdi. Polisi nanya sopan, soca nitip ka manggana, nu dititip rada gugu. Sabab langka patepung jeng polisi, pok ngajawab. Semua abdi teh ainu nodong pak, malih mah. Artos abdi seep sadayana. Abdi teh selamat ge untung. Cek manggana nyarita rada ngawur. Polisi unggek-unggekan pok nanya deui. Kartos, kartos, kartos. Nanging supados langkung jelas, mangga carioskeun sadayana, naon-naon nu parantos ka jantanan. Cek polisi bari ngaluarkeun pulpen jeung buku notes. Barabat manggana nyaritakeun anu tadi kajadian. Beuki lila nyaritana beuki wan asa boga harepan pikeun namplokeun ka susahna. Polisi ngabandungan kalayan taliti. Tak kitu ka jantanan teh, Pak. Manggana mungkas caritaanana, polisi unggeuk pok nyarita deui. Mohon pak, sadayana parantos kartos, sarta ku abdi sadayana dicatat. Taina abdi badena rosila ka bapa, saha jenengan bapa, atanapi upami ayah macobi ningal KTP-na. Oh subungun ukatelah mapun gana. Kalerusan KTP dama ge ngebantun, mangga nyangakin bapa. Manggana ngolok saku baju. Terus mikin surat keterangan penduduk ka polisi. Oh leres mohon pak. Cek polisi bari neges-neges KTP manggana. Sanggis yakin terus dibikin deui ku manggana di tampanan. Geus kitu mah pok polisi nanya ka manggana. Dupi ieu saha narerencangan dagangan teu bisa derek. Oh ieu teh jenengana teh Indra, kenal ge abdi teh nama ieu tadi we di Jongko. Anjeunna teh kaleresan nuju jajan soso soto di Jongko narerencangan. Malima nya pokal anjeunna abdi laporan teh da sakawitna mah 32 emutan bade lapor sumun. Kalah kabingung abdi teh. Jawab gana bari nunjuk ka Indra. Nuli tunjuk mangut bari seuri. Oh kitu nuhun atuh. Cobi namu teu KTP manawi aya. Priyogi kanggo katerangan. Cek polisi ngareret ka Indra. Kusiwal Indra ngaluarkeun kertas tina saku bajuna. Samemeh mikeun kertas ka polisi pok Indra nyarita heula. Tur punten bapa abdi teh salasna mah teu gaduh surat katerangan. Jalan teu acan ngadamel angin kanggo ka percentenan mah bapa ieu. Abdi nyanak serat ti bapa polisi di kacamatan mangga nyangakeun. Cek Indra para mitra sadaya bari mikeun eta surat. Gap ku polisi di tampanan tuluy dibaca dina hate. Teu lila katara katarangna kerung jiga-jiga nu mikir sanggeus beres maca pok nyarita. Oh. Jadi saderek teu jenengan Indra tea? Leres pa. Jawab Indra bari mangut. Nuhun atuh. Ye surat keterangan ti Sersan Edi simpen sing apinya. Taina abdi bari tumanya ka saderek Indra. Na parantos apal pisan ka penjahat anu keur di kabur ti kampung teh. Cek polisi bari neuteup ka Indra nu ditanya gancang ngajawab. Kadenan pa margi rada lami saserengan sareng anjeunna teh. Malih mah aya kana dua sasihna atuh ayeuna abdi teh dipasian ka percentenan. Nya eta ku Pa Edi kangge malurusi leunyai manawi aya laratanana sarta upami karosan benak. Engal kedah laporan ka pos penjagaan atawa pi ka pos pangcaketna. Nya alhamdulillah nembeg ge dua dinten abdi ngider. Ayeuna parantos aya laratan. Mangga we nyangakeun ka bapa. Margi bapa langkung uninga kumaha carana newak sileunya. Cek Indra meni tatag bisa nyaritana, polisi unggut-unggutan. Nuhunkeun perkara ieu mah tanggung jawab abdi sadidieu sarta tangtu bakal dilaporkeun ka Pa Edi. Nu masih kene, nu masihan tugas ka sadere. Atuh salajengna keun bae.
Kima urang urus di dia. Ngan perkara saderek, saya nama sekaliannya itu mangkal di dia. Padahal sentiasa bawa barengan alungting silenya, sen polisi. Kumakin dirinya sanggup. Cek polisi barinete, Indra rada kerum, manehna mikir sajeroning hate. Sanes kapikir pok ngajawab. Nyal di mangiringan, weh, ngemutkin kana kalancaran kapayuna. Nah ini mau asalamina sesarengan, abdi mbade ingin derwe nyalira. Pemilihan penting, badai ngalaporan ka dia, nanging tetep arika ngopangkalan mah di dia. Mangga, nuhun pak. Jawab Indra marahmai, panon katempo guguri lapan, nandakin anu keur bunga. Thank you.
Sabada aya kasaluyuan ti Indra. Polisi tuluy nyarita deui. Nya teu nanaon kitu geukeun urang atur bae lah. Sarta urang badan dengkeun sareng komandan. Lain mah kieu nya pagana mah mangga tuh geura mulih bae. Perkawis kajantan tadi ku abdi bade diusut, bade ditarung ti, sarta nu jahatna bade dipilari. Tak kitu nyapanya. Cek polisi bari deuteup ka Manggana. Gancang Manggana ngajawab, unyuk sumang apa permios atuh. Mangga mangga mangga. Kade sih ngatos-atos di jalan. Jawab polisi bari bangun. Ari Manggana sakitu geus nyebut permios teh can waka ini kalah ngareret ka Indra nu direret ngarti pok nyarita. Mangga mulih ti payun mang sawios abdi mah bade badan teu heula sareng bapa di dieu. Dara raosan abdi mah asana teh moal aya naon-naon deui sareng ditantos rerencangan mang bakal aya keneh di ditu ngantosan mang. Cek Indra bari neuteup ka Manggana. Mangga tu ence permios atuh. Manggana manggut. Terus init ningalkeun pos polisi. Leumpang gancang dahayang buru-buru tepi ka tempat dagangna. Bisi babaturanana kaburu baralik manten, sedengkeun Indra harita ngayakeun babadamian jeung polisi, sarta polisi menta rupa-rupa katerangan ka Indra. Beuki raket we para mitra hubungan jeung polisi teh, ditambah deui ku sikep Indra nu jujur jeung sopan. Teu mata kaget lamun polisi resepeun. Sarta nyaheun ka Indra, malah teu kungsi lilage. Hareupeun pos polisi aya motor nu eureum. Koreng dua polisi nu datang teh tas ngider ngayakeun patroli. Dua nana karaget barang srog aya Indra, tapi gancang dibejaan kunu tadi teh. Sarerea bungah nu akhirna der ngobrol deui ngagamadamikeun eta kajadian. Geus kitu mah pok nu tadi mariksa ka Manggana nyarita ka baturna. Tehna kieu saya rek nempo ka urut kajadian sarta sakalian Indra rek dibawa pikeun ngayakinkeun patempatan nu dipake kajahatan ku dua jelema tadi. Kumaha satuju? Cek polisi nu kabeneran pangkatna teh sersan dua. Nu ditanya rada kerung akhirna pok ngajawab satuju lah sok geura berangkat. Tak kunci motorna? Cek baturna bari mikeun kunci motor. Gap dicokot ku pas sersan geus kitu mah leos ningalkeun pos. Dibarengan ku Indra. Kerung motor dihirupan terus ngadius muru tempat kajadian. Kulantaran jalana lowong jeung di motor teh lalu lompatna tari. Teuli lagi geus tepi kanu dijugju, kasampak babaturan Manggana araya kene. Malah keur ngariung ngabadamikeun perkara Manggana. Ahum Mang Musa jeung Mang Idin. Ting rarenya gelantaran didinya aya motor polisi nu eureun. Jung sararea narangtung sarta ampir bareng marangut bari ngucapkeun salam. Rujeng wengi pak, cenah hampir bareng polisi ngajawab bari unut. Rujeng wengi dupi nu tadi ditodong teh nu mana? Cek polisi bari rarat reret. Pok Manggana ngajawab bari nunyu. Itu pak pali ditu pak, nanging jongkona parantos diberesan. Ku abdi teh da sok dibantun wangsul margi ukur jongko alit pak. Oh nun atuh. Jawab polisi bari terus papariksa deui sagala ditanyakeun. Sarta nu perlu mah dicatet tali tinater. Manggana jeung baturna ting polohok ari Indra teu cicingin. Manehna miluni tenan kaayaan di dinya sarta nengetan naon-naon nu ditanyakeun ku polisi. Siga nu hayang nyaho pisan, itung-itung sakola cenah. Kitu ceuk gerentes hate Indra. Kaayaan beuki peuting para mitra, polisi jeung Indra baralik deui ka pos. Ari para mitra sadaya Manggana jeung baturna baralik ka tempatna sewang-sewangan. Samemeh silihna sehatan heula supaya ati-ati jeung taliti. Sangkan kajadian nu tumiba ka Manggana ulah kajadian deui. Kacaturkeun Indra, sanggeus aya kajadian di tukang sodol teh manehna beuki raket hubungan jeung duaji. Malah kawawuhanana beuki loba. Ari dupang nemenyaheun ka Indra nyaeta sersan anu pangheulana tepung jeung Indra. Nu kabeh dieunakeun ka nyahoan ngaranna katelah sersan bana eta nu kacida nyaahna ka Indra bet siga nu geus kitu kuduna Indra kudu aya pijalaneun geusan mulangkeun ka nyeri ka urut baturna nu ngaran leunyai katutruk kala bari jeung kitu teh bisa ngabantu nu wajib sarta ngabaktikeun diri ka nagara sanggeus lalakon hirup Indra ka nyahoan ku sersan bana ka nyaahna beuki namahan komo sanggeus nyahoan. Yen Indra teh pahatulalis ku sersan bana di aku adi teges. Sabulan ti saprak aya kajadian eta di hiji jalan rada sepi. Harita aya motor keur maju lalaunan. Ditumpakan ku dua urang lalaki oreng sileunyai jeung si Agun. Nu keur neangan pilaukeun.
Mari jalan-jalan dina motor-motor ge teuing meunang ti mana. Da teu kacatur meulina. Harita poe Sabtu pasosore atuh kaayaan di jalan beuki sore beuki rame. Lantaran loba nu rek arulin. Tapi silih nyai jeung si Agud kalah ngahaja neangan jalan anu sepi. Teuing naon maksud. Ka mana euy Gud euy? Ari kayo euy kukulilingan micin-micin. Cek silih nyai nanya ka si Agud. Nu harita kabagian nyekel motor, silih nyai dibonceng da can bisa numpak motor nyetiran. Ula beulah teu aban keur neangan pilaukeun hade. Pan urang geus tilu poe ngangin, teu meunang duit pisan. Jawab si Agud luak liu. Motor maju nalalaunan. Tetarik si Ganu Sejen da maksudna gerek jalan-jalan bari nilik-nilik. Nyeta keur paling. Haha bener euy. Dewek geus gara rete kita ieu. Hayang geura meunang duit tapi du tempo atuh. Aya nu herang-herang dihareup. Da teu kabita kunu kitu Gud. Cek sileu nyai bari nunjuk. Aka hareup nu ditunjuk ku manehna hiji mojang keur leumpang sorangan. Katempona memang teu goreng-goreng teuing. Malah mah asa moal mata kerugi. Lamun disebut geulis teh kabeneran pisan leumpang nalalaunan. Sarta beungeutna nyang hareup ka sileu nyai, katut si Agung. Atuh bisa samemena nyidikeun eta mojang. Tapi bubuhan ucing garong para mitra nu disidikeun teh lain kageulisanana. Lain lenjangna, lain langgeorna eta mojang. Tapi nu jadi inceran barang-barangna para mitra. Nu ngagantel dina dada alias kongkorong emas. Si Agud meniku merot ngeureup neurian cidu, renghap narik napas panjang pok nyarita. Hanya kal euy duh rame pisan manusana. Padahal biasa nama di dieu teh sepi, pada malam Minggu euy meureunnya. Tapi urang tuturkeun we di kajauhan euy, lamun asup ka jalan nu sepi urang geus garap. Maneh anu ngajamretna dewek nu siap-siap dina motor. Ieu teh pengalaman anyar euy pikeun maneh kumaha sanggup nyai? Cek si Agud bari ngareret. Beres lah yu urang dialankeun. Tapi alusna mah heureun heula di dieu euy. Ulah terus ka ditu motor paehan api-api ruksak. Cek si deui nyai bari neuteup ka hiji mojang. Nu keur diincerna. Si Agud teu ngajawab ngan ukur ngomong dina hatena bari nyengir. San sia teu teula geus aya poloan si leunyai teh. Garentas hate si Agud bari ngeureunkeun motorna. Gejejas mesina pae. Terus duanana tarurun. Si leunyai rikat palahak polohok kana mesin motor. Padahal can nyaho ge henteu nyaho ge. Tapi gayana mah geus aya. Si Agud seuri terus nyabut kabel busi. Tapi ari matana mah meletet ka Nyi Mojang nu beuki lila beuki deukeut. Malah kongkorongna beuki jelas we katempona. Nya si Agud seuri terus tungkul pok ngaharewos ka sileu nyai bari ngusapan kabel busi. Teuk mas euy, lindeuk sigana mah moal mati jiga lele euy. Lah mudah-mudahan ieu lancar, keun lah. Dari perkara ngajualna mah dewek boga langganan nu matuh. Sabab meunang ngagarong di kampung ge sakabeh barang anu beunang sok dijual ka kota euy. Sileu nyai beuki kumarot. Manehna teu sabar hayang ngareret ka Nyi Mojang. Nu direret asap hayu panon ngadilak saeutik dibarengan ku imut nu matak ngiru. Da disangkana mah anu duaan teh lain ucing garong. Hate sileu nyai nyeredet tapi lain kaperet ku kelet. Lain kabaun ku imut ieu mah kabongroy ku kongkorong nu moronyoy handapeun gado. Sileu nyai meni ngarahuh narik napas hatena keketegan. Jajantung ratung ari nu diincerna. Keboga curiga naon-naon kalah moyeg para mitra jiga nu ngahajakeun. Bujur digitek-gitek atuh puguh we si Agud meni gemeseun. Kuntuna kekerot si Ganu teu sabar naker. Wah, gelo sia, aduh. Nabi bita ta bujur teh. Tapi daeng ge teu butuh ku bujurna deuleu lah. Awas ya, si Agud melong ka Nyi Mojang. Nu harita geus ngaliwat ka manehna malah beuki lila beuki jauh. Kumaha Gud euy? Cek sileu nyai bari nangtung. Terus neuteupkeun ka nu geus jauh bujurna katempo keneh ngagiteuk. Sileu nyai neureuyan ciduh bangun kabita si Agud jung nangtung. Tapi teu lila terus cingogo deui terus masang deui kabel busi. Ter motorna dihirupan. Geus kitu mah ge diuk deui dina sadel bari nyarita. Urang tuturkeun bade rieu euy bisi jauh ngan ayulah. Jawab sileu nyai bari jek diuk nuka tukangeun si Agud. Geleser motor maju lalauna nutur ke Nyi Mojang.
nurek di ala laukna, nu diincerna masih kena ayah, can boga curiga. Siga namah tengarasa melang karena dirina, atawa memang henteu hati-hati. Dina kaayaan kitu, cekra rasaan silenyai jeng si Agudma asa aman. Gaya nu nalingakeun pada hati kajauhan ayah deui, motor nu ditumpakan kuduaan horeng sersan Bana jeng Indra. Nu harita kabeneran keur ngider marineangan informasi nu yakin, barang Indra nempok kana motor silenyai. Maneh naradanga kebegpok nyarita lalaunan ka sersan Bana. Nasohula orang mitra. Thank you.
Nali patuh. Tuh dina motor ada nyurigakeun, Pak. Tadi masa wawuh kena dedeganan teh caketan, Pak. Indra nunjuk kana motor si Agun. Kumaha, Indra, eta nuturkeun awewe cek sersan bana bari nunjuk. Indra pok ngajawab beki dari abai. Laras pacobi caketan atuh, supados yakin pisan. Tadi hayang ningali beungeut teh hasilnya eta sanes. Hayu atuh. Tapi ulah kageruh jeung deui ulah nyurigakeun. Reret ku juru panon we, yuk urang deketan. Sersan bana ngagancangkeun motorna. Indra teu nyarita deui geus ngarti kana nasehat ti sersan bana. Sewot motor maju nyiap si Agun. Indra ngareret ka juru panon meni tali timbaker. Peg hatena ngarenyag bakat ku ngarasa atoh. Sabab yakin pisan dibonceng dina motor teh si Leunyai. Motor sersan bana ngadius miheulaan sarta teu ngalieuk-lieuk acan. Atuh teu matak nyurigakeun. Pikeur mah eukeur para mitra duana na make papakean pareman. Tapi sok sanajan kitu sersan bana bisa ngawaskeun kaluduaan. Ujar nempo beungeutna tina kaca spion. Teu lila oge motor si Agud geus kaliwatan sup motor sersan bana asup ka gang leutik. Reungeureun jerut sersan bana jeung Indra tarurun. Kabeneran di dinya aya bangku parang tinu dagang atuh ge duana na dariuk kalayan tenang. Kumaha geus yakin Indra, saha nu duaan teh? Sersan bana nanya ka Indra bari ngaluarkeun bungkus rokok. Hanya kal geus kosong atuh meni kerung sersan bana teh Indra pok ngajawab. Yakin Pak, si Leuy Nyai nu diboncengna mah nanging nu payuna mah duka saha duma teu acan kenal. Kumaha sarajengna Pak? Syukur atuh kieu mah. Kabeneran rok Akang beak jung mangmeulikeun ka ditu. Ka kieu sisi jalan ngarasa kalian nalingakeun si Leuy Nyai. Da ka mana terusna ngan kade sing bisa nyumputkeun beungeutnya malah make kacamata hideung di bawah teh kacamatana ceuk sersan bana bari nunjuk ka hiji kios di sisi jalan terus ngareret ka Indra nu direret unggeuk bari ngajawab di Bandung Pak teh tara ka Kanjuna tuh mangga abdi bari ka kios heula nanging mana tuh artosna da abdi mah teu gaduh artos heuh kieu atuhnya sersan bana ngodok saku jaketna teu lila gorehel ngaluarkeun dompet terus nyokot duit receh song dibikin ka Indra. Geus kitu magandeuang Indra ngajug-jug ka kios ari panon rarat-reret ka kencajeng ka katuhu. Sanggeus aman ka karameuntas jalan. Teu lila srog ka kios terus meuli rokok. Nu dagang kesit ngaladangan ari panon Indra ngareret ka beulah kidul. Breh katempo keneh motor nu ditumpakan ku duaan tea. Jalana laun pisan nuturkeun hiji mojang nu keur leumpang. Sigana eta mojang teh teu bogaeun duit keur ongkos beca atawa memang ngahaja pamer awak itung-itung jalan-jalan teuing mana nu bener da teu kungsi nanya ka nyahoan nu sabenerna nganu tetela eta mojang tetep leumpang kalayan tenang bangun taya karingrang bubuhan pasosore nu hade poena jeung kabeneran poe Sabtu nu hartina nyanghareupan malam Minggu dina poe eta sok loba nu jalan-jalan jajaka jeung wanoja beuki lila si Agud beuki deukeut kana kios nu dibeulian rokok ku Indra. Atuh gancang Indra nyampeurkeun deui ka sersan bana. Sanggeus tepi pok laporan bari mikeun rokok. Masih kena di jalan ye, Pa, masih ama maliwa ngabujeng ka dieu. Margi jiga-jigan ngujung ngincer nyi mojang da motorna alon pisan. Cep Indra gek diuk digireun sersan bana. Syukurkeun antep heula. Urang talingakeun nepi ka mana we. Malah masaan nyaho manehna rek ngalakukeun kajahatan. Biasana sok ngajamret komo ari nuturkeun wanoja mah. Kada sing hati-hati. Urang kudu nalingakeun kalayan taliti. Ceuk sersan bana bari terus muka bungkus rokok. Tuluy maneh nyokot sabatang malah Indra ge nyokot sabatang. Duanana arudud salasenaker. Samemeh aya deui nganula samemeh aya nu nyarita lar di jalan aya nu ngaliwat mojang anu keureusa diincar ku si Leuy Nyai teh tapi eta mojang tetep we leumpang bangun anu salse terus dituturkeun ku si Agud jeung si Leuy Nyai dina motor ngan bae rada anggang Indra mah nyuncuring hapok nanya ka sersan bana ah bukin yakin bae teh telapisan si Leuy Nyai kumanya urang tuturkeun tapi sing hati-hati lantaran di beh kaler aya parapatan ku Indra kudu diawaskeun. Kamana mengkolna? Yuk siap-siap bisi tinggalin tapa. Cek sersan bana, mari terus nyelah motor gerung mesina dihirupan.
Celak dua nana tarumpak kana motor geleser matur-motor maju lalaunan. Panon Indra geus taki-taki nalingakeun musuhna. Gileuyeung motor maju di jalan aspal, tapi tetarik lalaunan bae bari nalingakeun motor Sileunyai. Geulina antarana koreleng motor Sileunyai mengkol ka kenca. Lantaran nu dituturkeun mengkol, sersan bana ngarahuh narik napas, pok nyarita. Teu salah Jang Indra, eta mojang teh keur diincer jeung deui. Nah, make ngaliwat ka jalan nu sepinya bahaya atuh. Ngaran udah atuh, Pak. Pilih teu ka nyahoan. Apan kahalangan ku pager beusi tu? Indra nunjuk bari culang cileung. Ari sersan bana teu ngajawab, terus ngagancangkeun motorna. Seak kilek mengkol ka kenca breh motor Sileunyai katempo. Malah kaayaan eta jalan bener-bener tiisin. Loba tangkal mahoni katurug-turug sajalan-jalan loba gedong nu pagerna jangkung, hareueun ku tatangkalan. Ari Sileunyai harita meni geus kumerot, pok ngomong. Sada puhun. Dicupuk diri malah, sukur-bur susul aduh. Alah, aing masih pisan. Bereslah sok atuh geura siapkeun leungeuna. Kurang geneng ni mojang deh, ku dewek rek diajak ngomong. Dalamun keur bala ngasabat kumaneh hongkorongna, kumangarti euy Nyai. Cek si Agud bari ngalieu. Sakeudeung terus neuteup bae ka hareup. Nanti bereslah beres. Sok geura geneng. Jawab Sileunyai bari taki-taki, jajantung naradadag digdug. Lantaran kakara harita rek ngajamret mah, kerung motorna sorana rada tarik. Teuli lagi geus ngareneng jeung Nyi Mojang, pok si Agud nanya si Ganuheu. Halo, Neng. Serangan wae ieu. Kudu angkat ka mana ieu teh? Bari nonton? Cek si Agud bari seuri. Nyi Mojang, Nyi Mojang, alahna Nyi Mojang baramitra. Nyi Mojang baramitra rada ngaranyug, tapi akhirna mah pok ngajawab bari leumpang ngisi, lantaran sieun ku motor. Sanes. Jalan-jalannya abdi mah. Kalau Nyi Mojang bari rada pias, sabab riuh jeuluas jeung sieun, nempo beungeut si Agud anu baregud, nya si Agud seuri. Tapi can nyarita lantaran leungeun Nyi Mojang si lempak Sileunyai sakilat ngarawel kongkorong hiuk preut. Au, tulung! Nyi Mojang ngajerit si Agud kaget, tapi teu gugup keureung motorna digas, siak motorna kabur. Sabab aya motor nu nyiap sorang ngahiang mata katoekan. Tapi tetela si Agud ahli dinangulinkeun motor manehna ngarti kana kaayaan, lantaran geus nyaho kana galagat goreng. Cek lancing bagus Nyai, bahaya oi. Cek si Agud bari ngagas motorna, nyang mesina meninggah heang bakat kutari. Seret-ret para mitra silih siap jeung motor sersan bana. Nuharita geus taki-taki rek ngajejek pingping si Agud. Tapi teu hasil, Indra mah menangklok pageuh naker. Serabat! Hari mitra motor sersan bana lumpat deui. Sorot tinggal rung mata gandeng malah keur kitu. Heang sirine dihirupan. Pugu beki rame si Agud rada panik. Lantaran geus apal kana sora sirine polisi. Poh manehna ngomong ka Sileunyai. Bahaya euy duh. Polisi ngudag. Remcat awa setan desi duh. Nyaka euy waktuna keur beak deui. Kana mitra sadaya. Kumaha yeuna kenging atetep henteu si Agud jeung Sileunyai ku sersan bana katut Indra. Kangge ngajawab ieu pertarosan enjing teraskeun bae carios nyambung judulna balik di Nusa Kambangan. Mangga wilujeng ngakantun bae permisi.